Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Umat Islam akhir zaman seueur anu kasasaran, ucap lampah patekadan seueur pisan pamusyrikan. Musyrik kupur pamurtadan tos jadi kebiasaan, teu ieuh jadi pikiran, mata ruksak kana iman. Sahadat sok diucapkeun, salat oge dilakukeun, majarkeun teh cukup iman jeung ngaku kaislaman. Najan laku teu napakeun kana aturan pangeran, teu gaduh rasa nyalahan, eta teh pangajak setan. Ari ngaku umat Islam, ari lampah siga setan, mabok cina perjudian anu jadi padamelan. Seueur ulama diancam pedah ngajak lebet Islam, da kuring mah enggeus iman, da cukup Islam turunan. Ulama dipikangewa nerangkeun aturan hakna, ngajak salat jeung zakatna, majar bosen ngadengena. Seueur ajengan nerangkeun kana hukum ti pangeran, seueur anu ngabalieur bongan jauh jeung kahayang. Seueur ucap pagawean teu sesuai jeung aturan, jiga hade sareng iman padahal mah kasasaran. Kana salat ngahir-ngahir majar pameng pidamelan, nyiar dunya seseepan, salatna rek dikodoan. Seueur parentah pangeran anu kedah dilakonan, kalaka seueur alesan majarkeun teh karepotan. Eling-eling umat Islam sing eling kana aturan, parentah Allah lakonan, parentah setan singkahan. Mun hirup hoyong salamat, iman urang mah sing kuat, parentah Allah sing taat, sanajan karaosna berat. Al-Quran tong dijauhan, hadis ulah disisikeun, ayatna jadi bacaan, maknana gerak lenyepan. Hayu dulur urang tobat, mapeng urang masih sempat,
ibadah urang sing ningkat mempengtacan kena maut. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih.